Ali dina sapalih maqalahna nguningakeun saur Sayyidina Ali inna minasyughli yakfi ka ta'ata syughlan. Saur Sayyidina Ali sanyana tina pirang-pirang kasibukan hirup urang di alam dunya, maka eta kasibukan teh jadikeun amal taat ka Gusti Allah. Sibuk urang teh eta teh cekap sibuk urang mah ngan taat-taatna ibadah ka Gusti Allah. Jalmi nu ibadah teh beramal teh di alam dunya, saur jungjunan nuningakeun i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu godan. Amal anjeun jang dunia anjeun saolah-olah anjeun bakal hirup salamina, tapi amal anjeun jang akhirat anjeun seolah-olah anjeun rek maot enjing gitu. Upami teamah dina dunia urang ladang macul, ladang ngarambet, ladang dagang, ladang usaha can aya hasilna entong ngeluh sabab urang teh rek hirup salamina. Keun bae teu rugi teu untung ayeuna ge sugan isuk teu untung sugan pageto teu untung sugan we saminggu deui, saminggu teu untung sugan sataun deui, sataun teu untung sugan 10 taun deui, sugan jeung sugan we. Urusan dunia mah seolah-olah orang rek hirup we salamana. Ngan urusan akhirat seolah-olah urang teh enjing rek maot. Wa mal li akhiratika ka'annaka ta'ishu abadan. Beramal anjeun jang akhirat teh seolah-olah anjeun rek maot enjing. Tamu tu goda. Numawi dunia jeung akhirat teh sarasna mah hese disaimbangkeunana. Margi da urang mah angger rek disaimbangkeun ge kana dunia deui kana dunia. Badenya imbangkeun kumaha urang urusan akhirat jeung dunia da urang hirup nanti ke di alam dunia angger we nu bakal nonjol teh alam urusan dunia. Numawi hoyong ka akhirat teh sadayana amaliyah dunia maka ditujukeun ka akhirat. Meme sadayana akhirat salat akhirat, saum akhirat, zakat akhirat, maca Quran akhirat, sanes eta hungkul, tapi urang oge bobo akhirat, tuang akhirat, dagang akhirat, ta eta dikadinyakeun. Janten sadaya di akhirat mah kanggo disibukkeun jang taat ka urang ka Allah mah ngajantenkeun sadayana amal ibadah teh tujuan jang akhirat.